carana nyeurkeun ka shalawat ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sarang anu sanesna masih seueur keneh eta dalilna mah. Intina tina bait imah masih keneh maca shalawat salam ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka para keluargana, ka para sahabatna, sareng ka para tabi, ka para tabiin sadayana. Nah, syarat we ieuna sok hartosna. Bait anu kadua, tuluy rahmat ka utusan nu diselir. Tuluy rahmat ka utusan nu diselir. Diselir teh dipilih. Tuluy rahmat ka utusan nu diselir. Sapotong deui kula warga sahabat jeung nu turutna, kula warga jeung sahabat nu turutna, kula warga jeung sahabat nu turutna. Ayeuna nama urang fokus heula weh kana matan. Dangkin oge kapayuna dibahas bahwa ketika mempelajari suatu kitab maka anu kedah dipayunkeun teh matana heula. Kaya dibahas dina atkia ge. Toli miroron matnahu qabla syuruhi fa innahu aula bihi wa ajdar. Tuh. Sok weh mutolaah heula mah matana heula. Senangartos matana heula nembe kana syarahna. Saalit weh syarahna heula mah. Tah urang fokusna mah kana matana. Upami tiasa mah teras dihafal matana oge Arabna sareng Sundana, teras sareng logatna gitu. Sareng logatna apalkeun. Tah sok sareng heula eta Sundana hungkul. Tina summa sholatu. Summa sholatu ala rasulil mustafa wal alimasabi watuqa'in tuluy rahmat ka'utusan nuli selir kula wajajam sohamat nuturna. Nah terus pentafsirana aya di sisina dina syarah sisina maksud bet iya teh iya aya teu pangluhurna. Arroh singkatna we ieu mah da bet sisina mah langkung simpel-simpel gitu ngalempengkeun bet aya arrahmatul makrunatu bit ta'dim. Rahmat anu dibarengan kalawan ngagungkeun ala rasulillahil muhtar eta tetep mugi dilimpah curahkeun ka Kanjeng Rasulullah anu dipilih min jami'il khalqi ti sakabeh makhluk wal ali sareng mugi ka keluargina Kanjeng Nabi. Tah keluargina Kanjeng Nabi teh nu mana wahum aqribuhu sallallahu alaihi wasallam min mukmini bani Hasyim wa bani Muthalib. Anu dimaksud keluargana Kanjeng Nabi teh nyaeta kerabat Kanjeng Nabi. Kerabat Kanjeng Nabi anu iman tapi kerabat Kanjeng Nabi anu iman ti Bani Hasyim sareng ti Bani Muthalib eta anu dimaksud di dieu mah. Wahwal muraduhuna eta anu dimaksud di dieu mah. Anu dimaksud keluargana Kanjeng Nabi di dieu mah eta nyaeta jalmi-jalmi anu mu min ti Bani Hasyim sareng Bani Muthalib. Sanaos keturunan Bani Hasyim atanapi Muthalib upami henteu iman mah sanes keluargana Kanjeng Nabi. Nah, itu maksudna. Ma'asohbi bisukunil ain wa fathisod. Toslah intina kitunya kahartos sok
mudzakarahkeun. Tah mudzakarahkeun ieu teh. Sok mudzakarahkeun. Tiasa teu mudzakarah. Ya, mudzakarahkeun. Mudzakarah teh ngobrol sorangan baca baca kunyalira betna di kobong teh. Nu kamari dibaca teu? Nu kamari dibaca teu? Dibaca. Uih teh dieu baca deui minimal 20 kali. Minimal 20 kali. Sok baca deui. Baca deui. Lamun kirana katingaleun misalkeun logatna langsung naroskeun deui kana rencangan gitu. Sakali tamat langsung kengeng gitu gara usahakeun gitu gara. Sakali tamat langsung kengeng langsung ngartos. Kaalaman ku simkuring ngaos atkia sababara balik balikan pertama anger we aya nu bolong-bolong teh anger we aya nu teu kahartos teh anger we aya nu kakantun teh. Usahakeun sakali jadi gitu. Ngaos alpiah usahakeun sakali tamat sakali ngerti sakali bisa. Ulah ngartosan deui ka 8 kali. Nembe ngarti, nembe pinuh gitu logatan teh. Kudu ieu teh aya nama. Kudu akselerasi. Kudu akselerasi, kudu percepatan modern aya nama. Sakali tamat langsung ngarti, langsung bisa mempraktikkeun. Kitu gara abeh tereh bisana. Abeh tereh weh bisana, da bisa majang saha ieu nya. Nah, kitu carana. Kitu carana. Saatos ngaos ulang deui di kobong, baca deui. Mudzakarahkeun, ngobrol sorangan mudzakarah teh. Bade mah? Insyaallah. Nah, insyaallah doang. Insyaallah orang Arab, insyaallah orang Indonesia teh. Nah, sok, sok singgetol, singgetol. Teras kana bet nu kadua. Bet salajengna. Tak urang fokus heula kana betna. Taqwal ilahi ari takwa ka pangeran. Ari takwa ka pangeran ka Allah maksudna mah. Ari takwa ka pangeran. Madarukul lisaadatin eta barometer, terang barometer teh bilih hasil teuing namanya tolak ukur barometer teh madarukul lisaadatin eta tolak ukur saban-saban kabagjaan. Awas teu kayak nununutan. Nununutan ngadeg teu nyana kitab ngadeg. Madarukul lisaadatin eta tolak ukur saban-saban kabagjaan. Eta barometerna saban-saban kabagjaan. Diidofatkeun. Watiba'u ahwa gitu. Ahwa teh jamak tina hawa. Hawa dijamakkeun jadi ahwa itu pirang-pirang. Watiba'u ahwa sareng ari nuturkeun kana pirang-pirang kahayang diri gitu. Sareng ari nuturkeun kana pirang-pirang kahayang diri hawa nafsu teh ya. Hawa ahwa sareng ari nuturkeun kana pirang-pirang kahayang diri ra'su syarri hoba ila didofatkeunnya ra'su syarri hoba ila eta pokokna kaawonan pirang-pirang tipu daya setan. Eta pokokna kaawonan pirang-pirang tipu daya setan. Ari habail teh tina hablun hartosna mah tali gitu. Tapi anu dimaksud di dieu mah al-kaid jamakeun jadi makaid gitu. Ari eta teh makaidu syaiton tipu daya maksudna mah eta rayuan setan tipu daya setan gitu. Ra'su syarri haba ila eta pokok
eta pokona kaawonan pirang-pirang tipu daya setan kitu weh langsung kana maknana lah anu kamari ge lil ula teh pikeun taat ka Gusti Allah kitu weh mangga langsung kana makna nu aslina makna nu dimaksudna kitu lil ula kana taat ka Gusti Allah sareng ka Rasulullah kitu weh mangga di dieu oge habah ila langsung weh artikeun anu dimaksudna nyaeta tipu daya setan gitu. Atos kasusul sadayana tok logatan sarang bismillahirrahmanirrahim taqwal ilahi madaru kulli sa'adatin wa tiba'u ahwa ra'su syarri haba'ila sok sarang sadayana sok ayeuna logatna pamegat Arabna isri dina syarahna salit syuru'un fima huwal maksud min hadan nazmi ta ayeuna tumandang beranjak kitu dina perkara kana perkara anu dimaksud ku ieu nadzom naon anu dimaksudna wa huwa bayanu mayahtaju ilaihi salik salikun tariqul akhirati bayanu ma anu dimaksudna teh ngajelaskeun kana perkara yahtaju ilaihi salikun.